Ngan urang maku lantaran imam hapas nu dibacana, jadi macana teh biasa a ditahkikeun, tahkik teh dinyatakeun hamzahna. Paling ge nu jadi ayaan atawa sok dihukuman mah nun paeh mayunan za, nun paeh mayunan za di urang mah sok dihukuman ih fa, dibatur ge sarua nya dihukuman ih fa, ihpana ihpanaon ih fa ausat sabab nun paeh mayunan huruf ih fa. Huruf ifa ausate sabaraha hiji? Aya 10. Gampang nama salianti kop jeung kap oge salianti to dal ta. Bisi nu 10 can katalar-katalar tiba heula da tara dihafalkeun, tiba heula nyebutna teh sasesana. Bahkan huruf ifa ge yang harapan huruf anusakan tuna, jadi bicara gampang nak. Kuma macana a-ang-za. Ker nyebut eng teh posisi letak siap-siap karena huruf za. A-ang-za te, a-ang te, a-ang tapi a-ang-za zar zar rohna cek tadi kumaha tafhim dina rohmah tafhim teh gampang nama henteu naon henteu nyengir henteu a-ang-zan zan tapi a-ang-zar zar tahu zar tahu salah jengna am am mimpaeh mayunan hamzah izhar sapawi, izhar sapawi, mimpae mayunan hamzah teh namina izhar sapawi, anu hurufna teh aya sabaraha? Aya 26. Anu mana izhar sapawi teh hukuman mimpae nomor ka sabaraha? Nomor ka 3. Izhar sapawi teh nomor ka sabaraha? Nomor katilu jena koidahna geuning sareng wasalisul izharu fil baqiyah min ahrufi wasammiha sapawiyah katiluna izhar sapawi hukumna nyang harepan huruf anu sakan tuna wahdar la zawawin wafa antaktafi likur biha wal ittihadi farifi mimpae idhar ken sing risi pisan kana wawu jempa sabab pada namina teh izhar sapawi pangna disebut izhar jelas maksud jelas didinya mah henteu ngangge guna anu ukuranana dua harkat dari guna makumaha aya keur nyebut tahum a aya datina mim pangna disebat sapawi peda mimpae teh kaluarna tina biwir dua anu sok disebut bangsa biwir anu bahasa Arabna teh sapawi atuh weh dinamian izhar sapawi oge sebagai pembeda tina izhar nu aya dina hukuman nun pae sareng tanwin ari dina nun pae sareng tanwin manamina teh izhar naon izhar halak ari di dieu manamina izhar safawi am lam tuhirhum am lam tuhirhum
la yuk minuna. Am lam mimpai mayunan lam iyo gena minate idhar safawi saminya jeng nubia sami jeng nubia lam tu mimpai mayunan ta idhar safawi sami keneh berarti jeng nuneme tuzi nun pae mayunan za ikhfa ausat namina teh ikhfa ausat anu mana ikhfa teh hukuman nun pae sareng tanwin nomor ka opat tadi can di koidahan sareng koidahna ikhfa wa ikhfa indah famili mina non pae jeung tanwin ka opatna ikhfa yang harepan huruf sakantuna dan sanakam dana sareng kuasana kalangung teh pae satin min bani asrin rom suha fikil mihada baiti kordo mantuha nyata 15 suruh sadayana dinakau kalimah iya nadona sifda sana kamjada sasun korsama lumkai mansifitu kordo saya fata berdoa sing pada apa tungzir zir ronatar tarki nu tadi matap kim ieu matar ki ari tarki teh nyengir nya zir henteu tungzir zir tapi zir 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 hum sarang gerako indah rotabim sarang tarkik tadi acan waroki kiro aizama kusiro acan ayah acan ayah rotarkik ro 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 ro